ya, bahwa anjeunna nama tingawitan dihamilkeun keneh. Ya, tingawitan dihamilkeun keneh, disirik lah. Disirik. Sareng difitnah. Bahwa difitnah nyebatkeun aya nu nuding eta mah putra paleuwih. Lain putra naon, lain putra asli. Nah, kulantaran disirik teh akhirna ya kanu nyirik teh akhirna lain, lain. Lamun nya nya eta leres putra kersa mama, nyuhunkeun dibuktoskeun, nya dibuktoskeun di ruang dikubur eta garwana mah. Duka sabaraha dinten eta dikubur. Ya. Nah, saatosna dikubur, dikubur hirup-hirup. Begitu ayeuna diludang teh orok tos lahir di jero kuburan. Geus ngoronang. Itulah saha Eyang Sayyidi. Nah, begitu ayeuna digali tina kuburan digugakeun buktos. Ya geuningan karomatna, karomatna Eyang ya. Kancang nasana kukuh ieu nu nyirik kulantaran kukuh anu nyirik anu mitna ya kudu dibuang. Mangkala jeung anjeunna ngadamel peti, ngadamel peti teu dilebetkeun ka horok dialungkeun ka Citarum. Ya, mangka Citarum eta disebutkeun we leuwih bagus. Ya keur urang Mahmud mah tangtu sarara geus moal bireuk nu disebutkeun di Mahmud mah aya leuwih gajah, aya leuwih kodok, aya leuwih naon lanampah, aya leuwih bagus. Naon pangna disebut leuwih bagus? Tilas ngalungkeunana eta orok eta Eyang Sayyidi. Ya. Nah, dibuang ka Citarum. Ya. Karena ieu mah mas mati Banten atuh. Ai ti Banten mah gelarna para luluhung teh make gelarna naon? Tubagus. Pada boga gelar kan? Lamun Jawa Raden. Lamun Cianjur Aang. Lamun Garut Aceng. Lamun Sug Makassar Daeng. Lamun Sog oh itu Aceh Tengku gitu kan. Itu adalah orang-orang naon, orang-orang anu para leluhung gelarna seperti itu. Ya Banten manaon tu bagus numatak Eyang Sayyidi disebutkan eta leuwih bagus teh ya karena leuwih tilas ngabuang tu bagus Sayyidi. Ya, geus kitu pleng weh saurna puluhan tahun. Sumping-sumping saurna ya dongeng apa? Aya jalma anu ngango beno anu ngango reksukan Jawa anu nyana keris di tukang nana roskeun nyaeta sumahyang dalma haji si horeng milarian rama geus jadi kiai geus jadi ulama. Ya nyawe dipetel lamun nya anak kami mangka coba kumpulkeun ulama-ulama waktu harita di mah kumpulkeun teh sarerea permasalahan-permasalahan dilontarkeun nu teu kajawab ku ulama eta ku eta anu nembe sumping teh kabeh naon kajawab. Itulah teh kawaliana Eyang Sayyidi. Eyang Sayyidi kagungan putra nyaeta saha Eyang Ma Abdul Qohar Kahiji. Ya saurna salah satu karomah anjeunna teh nanggul beuteul. Ai nu ngawurujul ka waktu harita nanggul walungan teh kudu nuaran lawi atuh. Nuaran awi teh atuh haur sagala ditengtengkeun itu nanggul.
kaburitan asar ya, dek suruh panempoe can salat asar angles etan nanggul walungan burujul ti asar memeh maghrib. Itulah salah satu karomatna. Ah, dapuguh ari wali mah ahli waris nabi. Maka nafil aba kana bil abna. Naon wa aya di nabi itu sok turun di mana? Di ahli warisna nyata di para aulia, di para ulama. Sehingga para ulama ahlussunnah ngadamel kaidah kullu ma kanat mu'jizatan lin nabi, sakur peristiwa-peristiwa nu jadi mu'jizat lin nabi keur ka nabi, jaza ayyak antakuna karomatan lil wali. Itu adalah jadi karomat di mana? Di wali. Naon wa aya peristiwa mujizat di nabi pasti ke di wali ga sarua ada pukuh naonana tu ahli warisna illa mastusnia, kecuali nu diiwalkeun, kecuali aya nu diiwalkeun, nu aya di nabi eueuh di saha eueuh di wali. Tapi secara garis besar 99% mujizat nu aya di nabi jadi daun karomat nu aya di mana? Nu aya di wali. Jungjunan urang kan dina waktu perang Khandaq anjeunna kasontenan bade salat asar ye, tos bade surup panonpoe, angka panonpoe ayeuna raneg eureun heula jungjunan salat asar bere salat asar kakarak panonpoe daun kakarak panonpoe ayeuna surup. Seperti kitulah mungkin urang kan anu pernah ngadenge waktu Isra, waktu mi'raj jungjunan urang kan. Jungjunan teh adalah dinten malam Senin lain bejana Isra Mi'raj teh. Bener malam Senin tanggal sabaraha Isra Mi'raj tehnya? Hah? Tanggal 27 bulan naon? Bulan Rajab harita yuswa Kangjeng Nabi sabaraha tahun? Tah teu apal kana dongeng teh kitu euy. Mana dongeng teh sebenarnya mah. Ya. Jungjunan teh geuna eta panjang teuing. Kan pokona mah harita teh malam Senin bulan Rajab. Jungjunan ayeuna yuswana 50 hiji ngalak ka 52. Ngalak ka 52 tahun. 1 tahun satu acanana hijrah ka negeri Madinah Al Munawwarah. Jungjunan diisrokeun, dimirajkeun. Nah, lajeng malam Senin wih satu acan subuh geus. Geus kitu enjing-enjing ya. Tarajol Abu Jahal kan. Teu ngalewat. Amat cing sugana aya dongeng nu aneh deui. Dawuhan jungjunan kabeneran. Keur meukeur ieu teh wajib ditepikeun. Kata mata-mata di kumaha? Di pentanya teh kuring teh sore teh tos disapakeun ka mana? Ka ditu ka Masjidil Aqsa, lalakon sekian bulan atuh. Jungjunan can pernah geus kitu. Terus naik ke langit ke mana? Langit ke tujuh. Jeung sajabana, jeung sajabana. Kumaha mun sok ayeuna dicaritakeun ka umum lain ka kuring unggul? Eta nu dibenta. Gancangna dikumpulkeun di lapangan geus dikumpulkeun tuluy pidato Abu Jahal Muhammad beting tadi kieu nya akhirna aya anu mentes lamun nyanyeun ayeuna pernah ka Masjidil Aqsa cing dek nanyakeun sabari jari pantona Masjidil Aqsa. Jungjunan dah lain tek milang panto ke Masjidil Aqsa. Cing Muhammad ayeuna sabari jari janera na Masjidil Aqsa. Komo leuwih naon eh? Tah. Mangka dapukuh Nabi sumbing malaikat Jibril alaihi salam lajeng nyimpen Masjidil Aqsa dina juru bumi na salah seorang keluarga anjeunna. Sayyidina Ukel jan radhiyallahu taala anhu sok meureun mencarayeun mati bi putar teh eta masjid ditingali ku jeung sabareje Muhammad pantona Masjidil Aqsa
segitu. Sebenarnya di janelana puter ke malaikat Jabrail teh sakitu geus. Geus Muhammad ayeuna rek nanyakeun mun nya anjeun Isra Mi'raj. Papangih jeung kapilah pedagang aleutan unta nya komo we nu hiji di tanah Indo hiji da. Cing dek nanyakeun kira-kira irah dek datangna ka dia ka Mekah. Dawan jungjunan poe rebo. Tasya gitu lah poe rebo. Siap sararea poe rebo udah ngebuktikan Muhammad. Fakta-fakta memang geus bener nu sawareh tapi yang terakhir. Ayeuna siap sararea. Ya, udah ngebuktikan ieu omongan Muhammad. Ti isuk-isuk jelema geus karerumpul nyaeta rek nungguan datangna naon. Kapilah teh. Isuk-isuk canjol wae. Pabeberang can datang wae. Tengah poe. Cek Abu Jahal siapkan areng jeng lebu jeng galoan adonan tai jeng ciki honta agar ngabalun Muhammad nah sebab nah mana kapilah asar can datang kene para sahabat ay jeng junan tising pokok nopo ya jam lima can jol wae satengah genep euy masih keneh ya, jan datang ye ya. Barang panon poe rek suruh Allah merentahkeun ka para malaikat nu tukang ngagusur panon poe lampu merah panon poe teu bisa naon teu bisa jalan duka sabaraha jameun jeung duka sabaraha poe ngaraneg panon poe kulantaran teu daekeun surup ngaranana kata daya lampu naon lampu merah jadi teu daekeun magrib sabat ngaraneg panon poe lampu merah tarajol naon teh aleutan teh teu poe naon teh kan poe rebo dalam arti can naon can magrib geus dararatang mah aleutan ye lampu merah dicabut kembali lampu hijau dan dore magrib begitulah mukjizat kembali karena pokok kullu makanat mukjizatan lin nabi jaza antakuna karomata lil wali numatak mah Abdul Qahar oge heueuh nang wali Citarum euy teu kudu ngababad heula kebona awi eh kudu ngababad heula haur saprapa poeun tapi memeh magrib beres lajeng deui anjeunna ngadongkeun Eyang Abdul Qahar ya duka ka hiji jeung kadua nama di mana ayeuna bade ieu bade ngabangun ada melebumi teu kan aye kolot bare teu masuk gunung bahan geus nyeun ieu bade jeung ayeuna ayeuna mah digunukeun teh di material ibadah teu mah gunung oh di kuum heula jeung sagala rupa aye pek teh da pugu meureun bahan nu sararae mah dianggok kupala putra halnya kita teh merana nari anak majol hayang buru-buru naonana genahna cokotan cokotan ban ari ningang anggon anjeunna bahan ningang nubararengkok ya ah baru udah ya mana keur pamikul keur pang nu aya nubararengkok cing kadé keun nu bararenggang kita cekelan tina tungtungna ieu cekelan tina puhuna dilalaman kita dah atuh piraku teu ngajebrit lalempeng kabeh atuh dah seperti itulah itulah karomatan lil wali ya salah satuna saurna Mah Abu Hasan ya di mana anjeunna bade ngayakeun acara muludan di samping narokan suluh jeung segala rupa ya sasauran kadé ulah aya nu wani ngadahar tumpeng mulud samemeh di doa muludan kudu aya doa mulud khusus doa kabulan teh aya we salah saurang anu mau coba-coba jol dekul harita didahar harita bengong subhanallah karomat kok coba-coba seperti itulah tah
silsilah ya gitunya, salah satu doh ya silsilah sareng salah satu manakib insyaallah ya Allah kitabna. Nah geus ieu Eyang Abu Hasan teh kaungan putra. Di antara putrana teh nu aya engka nu dibujeng engalna we lah tilu. Salah satu naknya eta putrana teh Eyang Cibabatea nu geus populer sarerea ya. Nah metak ari urang Cibabat mah nepi ka ayeuna ge da puguh ongko di kota euy. Ngan ari bahasana bahasa burujul. Terikeun robah. Matak entong kaget, nu teu apaleun lalakon mah samarukna ieu ari Eyang Cibabat teh beureun ajengan kota tak kitu. Tah, nu matak dugi ka almarhum Kang Haji ajengan Sahlan lajeng Abu Ya'lon heuh kitu we bahasana. Da puguh urang mana? Urang burujul orsinirna teh seperti gitu. Kaden Salman ayeuna ka Deden Midun nah kitu matak tong kaget karena eta mah urang mana urang burujul teh ta anjeunna teh salah satuna kagungan itu saderek kagungan saderek kula kagungan saderek saderekna teh adalah tilu ya sadereknya Mah Jahid satu Mah Jahid ya nu kaduana nya eta Mah Juwita Jemar. Mah Juwita Jemar sok disebutkeun Mah Gede. Ari Mah Jahid mah lumpatna teh tak ka ditu tuh ka ditu tuh saha teh tuh salah satuna tah mah tuluy ari Mah Jahid Mah Abu Hasan mah ka mana ka Cibabat kitu. Nah, aya deui nu hiji deui nya eta Mah Gede, Mah Juwita Jemar. Ai Mah Juwita Jemar mah kagungan putra nya eta Mah Rais. Jadi Mah Rais, Mah Rais sareng Eyang Cibabat itu adalah sabraina. Ya. Lajeng Mah Rais kagungan putra nya eta Ibu Haja Siti Mariah. Ya. Ibu Haja Siti Maria kagungan ditikah ku Mama Bojo. Jadi garwana Mama Bojo. Kagungan apa? Kita. Jadi sarua. Ka dieu teh pada tunggal sanaon? Sakaruhun. Tak kitu. Ya, salah satuna ieu naon? Silsilah. Ya, naon anu geus ditepikeun ka sararea? Bahwa udzkuru mahasina mautakum oge anu geus mindeng ngadengin sararea nyaeta wa inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu jadi sawab turun rahmat ya moga-moga riungan urang dina saat ieu mengenang mengingat menghormati menghargai jasa-jasa para pendahulu anu jubaya ieu jadi kebesaran ya umat Islam umumna khusus nama adalah ngamumule anu jadi karuhun jeung anu jadi turunan ngamumule karuhun ngamumule turunan teh ya satu dianjurkan ku nagara deui sarua dianjurkan ku budaya adat-adat sararea pada boga naon pada boga budaya, boga adat, ya bujung-bujung umat Islam, yang nu luar umat Islam ge sarua euy, sok ngamumule ka saha, ka karuhuna, malahanan kan di Sumatera mah aya marga, lamun di Habib mah meureunan ya seperti Alawi jeung sajana-sajabana, aya marga Situ Morang, aya marga nante Mandailing, aya marga itu marga ieu, tete-tete pada ngamumule naon. Namun mulai turunan ya hiji dianjurkeun ku nagara oge jadi budaya tamah-tamah teu bertentangan jeung agama malah dikukuhkan ku agama dipiwara ya urang nyata nyaritakeun kana
silsilah kaluhun turun-turun dan dicontohan panurang oge ge wajib nanyahongkeun eyang-eyang na jungjunan saeutikna sabariji 20 ti jihad saha oge saeuti jihad ibu kan seperti itu sehingga apa mangandauhkeun dawuhan mama ajengan sujai Allah yarhamuhu putrana ama perbuci gonewa. Di mana ayeuna seorang anu ngaku-ngaku turunan si A tapi ayeuna teu apal kakaruhuna saurna nu kitu diragukeun. Mungkin anak jadah. Yang marzuki yang sujai mah kitu. Jimangsa dongkap. Ari ujang saha abdi teh ya ta putra sari ujang sara putra sa mun putra pun bapa nya ngaran bapa ujang sara sebutkeun anu ari tuang eyang saha jenenganna masih kena apal kan dituna dipek teu apal geus jang ujang adalah masih diragukeun wah ujang anak jadah. Seperti itulah. Naon margina mama? Ai margina apa nu ujang? Ieu karuhun turunan nu wajib dikanyahungkeun. Oke, jungjunan urang teh sabariji. 20 tah saeutikna nu ngaku turunan ya andai kata ka Mahmud, andai kata ka kudu apal jenengan-jenengan sabariji. 20 kakarak itu boleh legalitas. Efek teh sahari ngaran teh anu ya di mana urang turunan Wartos nama abdi teh di Mahmud oh jadi urang teh turunan mau cing sahari bapak ai bapak mah apal kene ari aki nya eta duka pareumeun obor bohong tak kitu we ngaran kana ngaran teh hese jadi supaya ararapal kana naon kana tur ngarah teh hese nyambungkeunana malah saur pangersa buya mah leuwih deukeut teh cenah leuwih deukeut ngaranana teh hese irifuna sabakum dawuhan jungjunan sing daek nalungtik nyaho kana nasab turunan ya engkena tasilu arhamakum supaya anjeun bisa nepungkeun naon nepungkeun baraya jadi bisa nanepungkeun baraya teh adalah ku ayana naon apal kana naon sarsila apal kana nasab kayak bisa ya aturan ngawin adi ngawin lajek lamun maneh teu apal kana naon kana sarsila mata urang burujol anu ngaku turunan Mahmud kudu apal naon sarsila saha bapak saha aki tuluy nepi ka Mahmud baru itu adalah dianggap naon sah teh ayeuna dialajar aing yeuh ka mana nyambungna teh aing kumaha hek neneangan ulangan ukur papangin jeung akang teh urang sah abdi teh anu kumaha urang kana hayu wartos mah cenah abdi teh turunan bohong ah geus kitu ayeuna mah ngaran teh hese lamun teu apal naonana sah sia jadi ti ayeuna ieu anu urang burujul khususna nu ngaku naon ngaku turunan ti Mahmud kudu apal naon wayahna kudu nanaleng teng tak itu kudu nanaleng teng wayahna mudah-mudahan aya guna jeung manfaat ya dulur-dulur sadayana lain erek ngaji da akan malain ahlina insyaallah da seueur di kabuya anom jeung sajabana jadi mudah-mudahan riungan anu dina saat ieu ya riungan anu sae ceuk urang Unggah Allah belum tentu kecuali orang berharap semoga saya cekurang tesing saya mungguh Allah subhanahu wa ta'ala andai kata seur kekurangan seur kelepatan kekaliruanana ya dina riungan moga-moga sing aya dina ampunan Allah subhanahu wa ta'ala oge sing aya dina syafaat najungjunan kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upama ieu riungan dianggap sae ku Gusti Allah moga-moga sing jadi catatan amal ibadah sadayana amin oge sakur ngiring teu ngorbankeun harta bana tenaga doa moga-moga
sadayana sing kakurung. Oke, mudah-mudahan riungan ieu teh sing janten saksi jaga di yaumal akhir. Moga-moga riungan urang dina saat ayeuna sing janten cukang lantaran karena dikabulna doa urang sadaya. Kalawan kaagunganna asma'na Allah Subhanahu wa taala, kaagunganna para nabi, para rasul, kaagunganna para malaikat muqarrabin karubiyin, kaagunganna para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, oge kaagunganna Eyang Mahmud sareng keturunan dugi ka dengtayana anu dijarahan ku urang. Moga Gusti Allah taala ngijabah kana doa sadaya. Anu teu dararama, moga Gusti Allah enggal-enggal mabarinan kasehatan. Anu nuju karagungan kasesah, moga Gusti Allah enggal-enggal ngahilangkeun kasesahna. Nu karagungan ka nyeri, ka perih, anu kagungan kasulitan, moga Gusti Allah taala enggal-enggal ngicalkeun kasesahna, ka nyerina, kasulitanana digentosan ku kalancaran, ku kabingahan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Oge, urang ulah hilap ngadoakeun eukeur lemur urang. Geus ngadoakeun keur nagara urang, nagara Indonesia tercinta. Sebab urang mah bisa dipisahkeun antara agama jeung antara naon? Nagara. Di nagara aya pejabat, di agama pun aya pejabat. Di nagara pejabat geus pada apal ti presiden nepi ka bapa RT. Di agama ge aya pejabat bae dituna para nabi, para rasul, bae dituna para wali, para ulama. Itu adalah pejabat-pejabat agama. Ya, kaagungan aranjeunanana doakeun ku sararea. Moga Gusti Allah ngajantenkeun lemur urang, lemur anu subur, makmur, gemah ripah lahirna. Nagara urang, nagara Indonesia tercinta komodina bulanna ayeuna. Bulan Agustus, bulan kemerdekaan nagara urang. Nagara Indonesia tercinta anu berdasarkan naon? Pancasila. Moga-moga nagara urang, nagara Indonesia anu berdasarkan Pancasila kesatu teh naon? Ketuhanan Yang Maha Esa. Moga ku Gusti Allah taala dikukuhkan, dipageuhkan. Aya beberapa gelintir kelompok anu hayang menciutkan tina lima sila kana tilu sila, tina tilu sila kana hiji sila anu puncakna nyebutna gotong royong. Intina adalah hayang ngeueuhkeun ketuhanan. Nauzubillahi min dalik. Jadi moga-moga Gusti Allah ngajantenkeun nagara urang, nagara anu subur, makmur, gemah ripah lahirna, repeh rapih kertaraharja. Sarta moga Gusti Allah enggal ngajahit sagala rupa krisis sareng musibah anu menimpa kadulur-dulur urang, terutama musibah anu karasa ku urang sararea. Nepi ka jelema teu meunang ingkah ti imah. Nepi ka mumah haji dina taun ieu di kumaha? Ditangguhkan anu timan-timan puluhan juta ngan ukur 1000 urang ge kurang. Moga Allah Subhanahu wa taala enggal ngajahitkeun ieu krisis. Oge, urang ulah poho ngadoakeun geur para pejabat-pejabat negara. Ti pejabat anu paling luhur, nepi ka jabat pejabat anu paling handap, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Desa. Ayo. Alhamdulillah ya, Bapak Kepala Desa, Bapak RW, Bapak RT, jeung para aparat-aparat. Nah, doakeun ku sararea. Sababna urang teh jadi pejabat teu bisa gitu. Nah, lamun teu make pejabat kumaha ya? Ya, lain ari ngomong mah jeung protes da babari, ongkoh mah jadi ongkoh mah babari teh ngomong gitu, euy babari gitu. Ngan sing ingat da urang teu becus, atuh da. Tangguh saya doakan ku sararea. Moga-moga Gusti Allah mabarinin taufik hidayah, petunjuk pertolongan kakiatan ka para pejabat, aranjeunna tiasa ngeuyeuk dayeuh ngolah nagara. Nyana ka urang sadayana jadi rakyatna kana jalan kasaean, jalan anu dipikaridha ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oge urang ngadoakeun keur kaluhur-kaluhur urang, sepuh-sepuh urang, guru-guru urang, ya ahli wargi baraya tetangga, terutama ibu, rama, mertua,
anu parantos marulih ti payun ngantunkeun urang, sakur jalma anu kantos ngadamel jasa ka urang nu disebutkeun imma ilmin yuntafa'u bihi wa imma shadaqatin jariyatin termasuk waladin salihin yad'ulahu riyumulung dina saperti ieu ya, terutama nyaeta anu nuju di haolan sana mah Abu Hasan waliullah sareng karuhun karuhuna sareng garwana sareng pala putra putrana sadayana ya Allah. Mugi Gusti nampi kana iman Islam aranjeun. Ya Allah, mugi Gusti ngalipat gandakeun segala rupi jasa amal kasayan aranjeun. Ya Allah, mugi Gusti andai kata aya kalepatan kaluputan, mugi Gusti ngapunten kana kalepatan kaluputanna. Ya Allah, bukakeun lawang langit kangge arwah aranjeunanna. Lungsurkeun hujan rahmat ka aranjeunanna. Caang padangkeun di alam barzahna. Yantenkeun alam kuburna patamanan-patamanan sorga. Ya Allah, paparinkeun ka jisim abdi sadaya luluberan barokahna aranjeunanna. Luluberan barokahna para alim ulama, karomatna para aulia, syafaatna para anbiya, terutama syafaat da junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangge jisim abdi sadayana di dunya sareng di akhirat. Ya Allah, jisim abdi sadaya anu dina dengan ayeuna masih keneh dipaparinan kesempatan ku Gusti Yuswa. Ya Allah, panjangkeun Yuswa abdi sadaya, paguhkeun iman sareng Islam abdi sadaya sing dugi ka kabantun maut. Ya Allah, Gusti mugi maparinan taufik sareng hidayah, petunjuk pertulungan ka jisim abdi sadaya sing tiasa ngamangfaatkeun sesa yuswa paparin ti Gusti, dianggo ngalakonan ibadah anu diparentahkeun ku Gusti. Jantenkeun abdi sadaya sing janten jalmi nu saleh, paparinan anak incu turunan anak saleh, kempelkeun abdi sadaya sareng kempelan jalmi nu saleh, paparinan luluberan barokah karomat syafaat jalmi-jalmi nu saleh, jemarkeun rezeki abdi sadaya nu halal. Ya Allah, lancarkeun sagala rupi usaha sareng urusan abdi sadaya anu sae, tebihkeun abdi sadaya tina sagala rupi balahi, sehatkeun tina sagala rupi panyawat, hilangkeun tina sagala rupi kasesah. Ya Allah, paparinkeun ka jisim abdi sadaya rizki maut husnul khatimah, maut husnul khatimah, maut husnul khatimah, entengkeun abdi sadaya di waktosna sakaratul maut. Ya Allah, selamatkeun abdi sadaya di alam kubur, di alam mahsyar, dina waktos hisaban, dina waktos timangan, dina ros nyukang siratal mustaqim. Jantenkeun abdi sadaya sing aya dina iuh-iuhna arasy Gusti, sing aya dina bawah banderana Nabi Gusti, paparinan ngaleueut tina talagana Nabi Gusti. Salametkeun abdi sadaya tina siksa neraka ya Allah, paparinkeun jisim abdi sadaya tempat kanikmatan anu abadi, sawarga jannatun na'im. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala niyatil qabul wa tamami kulli zul jalibatan li kulli khair wa dafi'atan min kulli syar wa ziyadatan wa mahabbatan fi syarfi nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi wa zawaji wa dzurriyyati jami' anbiya wal mursalin malaikati muqarrabin karubiyyin jami' awliya ulama wa syuhada wa salihin. Ya Allah, bi sirri asrari ummil Qur'an khususan al-Fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Sagitu anu tiasa kasangkeun, atuh nuhun sagala rupa perhatosanana, gahampura.
hanya Musa Agung-Agungna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah sama jazah haturkeun ribunhun ka kersana akang Kiai Haji Muhammad Usiri Muslim anu parantos ngadugikeun tausiah oge manakib ashabul haul. Mudah-mudahan urang sadayana ngingkeun barokah ti ashabul haul, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, nembe nguping ti panitia saurna kersana Kiai Haji Muhyiddin ti simpang nuju di jalan bade ngabujeng ka dieu. Insyaallah panginten anjeuna bade maparinkeun tausiahna ka urang sadayana di nararaga ieu hawalan. Mung sadacan sambil ngantos kersana Kiai Haji Muhyiddin ti simpang, panitia aya panyuhunkeun saurna aya rencana bade ngadambel gapura situs Hayang Burujul anu bade didambel di payun. Insyaallah para panitia bade ngagelarkeun sorban mamanawian di antara wargi-wargi aya anu bade ngiring sasieureun sabeunyeureun kanggo mantosan pangwangunan gapura anu janten tawis ayana situs ieu makom-makom para aulia. Ka grup hadroh mangga kanggo ngiringi para panitia anu bade ngagelarkeun sorban ngalantunkeun sababaraha qasidah sambil ngantos informasi ti panitia salajengna. Ya punten kumargi kedua agendanya. Nya apabila yang begitu sudah mengagendakan qasidah. Panitia anu bade gelar sorban mangga sambil ngalantunkeun qasidah. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sa'duna fid dunya auzuna bil ukhra bi Khadijatal Kubra Fatimata Jahra bi Khadijatal Kubra wa Fatimata Zahra Sa'duna bi dunya fawzuna bil ukhra bi Khadijatal Kubra wa Fatimata Ya hu hayla al-ma'ruf wal-'adl.
Sumping mung intisalul amr sejang ngalaksanakeun kana piwarangan oge tabarrukan insyaallah sate acan urang nguping kana mauidhah hasanah ti kersana Ki Haji Muhyiddin kersana Abuya urang kupingkeun heula mauidhah hasanah atanapi al kalam al munasib li hadhil jalsah disuhunkeun ti togalihna ka kersana kasepuhan Ki Haji Muhammad Bukhari ti Lagadar mantuna Abu Yasepuh alaihi falyatafaddal masykura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akrama 'ibadahu bil irfan wa akramahum min mazidi fadlihi bi ru'yati jamalihi bil jinan. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul alam. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sahibu ala al-maqam. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin ala alihi al-bararati kiram wa sahbihi masabihi dulam salatan wa salaman daimaini talazimaini madamatil awqatu wal alam madamatil awqatu wal alam asyarrafa wa karama wa masada wa adam sedayana ya dumen di piwalanggo bersyukur orang sedayana hai salaras nama maji mainte serobah cara apa tidak terjadi sakit bahaya lah itu diri mungkinnya bisa aku bukan kewarangan mudah-mudahan orang sejak aku buku habis sejak aku bekerja guru ada ya barokahnya kan sering amin ya rumah heranannya merek ngamakan tadi rek bekerja guru orang sedayana orang wajib ngangken keji jami anutos berbangkat bikin ka
rutbata ahlil padli, pangkat anu diunggulkan ku Allah sanes sakadar kanurtos pupus wae, tapi anu jarum meneng cekdan urang sangkan urang jalmi teh terus tuwi na pangkat anu tinggi cek urang tinggi munga Allah seperti ketinggian dina ilmu na kaluhuran dina nyarios na kaluhuran dina akhlak na tetap urang wajib menghormati tetap urang keluarkan bahasa penghormatan. Senang saur pengarsa tadi temunang menyebutkan guru juga beri wajib menyebutkan guru temunang menyebutkan dan misalnya cekaji abdi wajib sarara menyebutkan dan misalnya cek anjana terido aa disebut kiai cek urang baik mesin terido oke asal dipikirido kusalur denana tetap urang nyebatkan anjana guru pengerja lakana guru ya dipikir urang guru guru sararea. Lagu enak itu malahan enak teh uka cita maha nama jamin-jamin seperti skill enaknya ribut-ribut calon-calon non itu isim calon non itu bupati wali kota pahal ke rentul dan calon calon kun dibayangkan sepertas AA sepertas kerja abuya ya terus daya ya enak itu orang payu sedena aduakan karanya mudah-mudahan adanya sedena perjalanan Yuswa sehat kalian selalu ayah di panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan nama dek etah erek ngalaksanakan saur AA tadinya ta'aripu dawan kangjeng Rasulullah SAW ta'aripu ansabakum tasilu arhamakum ta'aripu kudunganya oken maraneh kabeh kena turunan maraneh kabeh ngaranya oh baraya tausus emaya kau orang burujo ya, bisa can apa? Ya mengaji ya, mengaji buhonnya. Anu katalah mengaji itu mengaji buhon. Mengaji buhon atau mang buhon. Kita anu masan dana barang yang mengutar, tak mengutar. Pak utar mumun. Kita di bang aksan. Ya khususnya kau orang burujo. Mengaji itu anak ajah saroh ajah saroh itu anak mama noh mama noh itu anak sabihin sabihin itu putana Abdul Razak Abdul Razak kaduh rayi namina Fatimah tak ada makam nanti di sini. Fatimah itu istrinya yang Abu Hasan Abu Putra yang Cibabat juga dek. Ya iya mengaji buhon itu dulu rumah ya mengaji buhon ya orang buruh juga khusus ke orang buruh juga ya iya mengaji buhon itu dulu rumah lana itu dah tadi pan dua orangnya pengarita boleh juga mengaji sampai gitu. Mun aki nyari takon itu teh, wang ada yang turunan, sokoh itu ayah ngaji takrib, nyari tadi turunan tu, masuk papayok, loh pukul jalan jadi kayang kasih buat sebut cerita kaki,
Abi kok asalnya tak gitu, tersep kan gitu deh. Ya, nama teh laras, laras bisa nanti apa yogi, terang turun nanti ada apal baraya. Edenya khususnya kalau orang berujo, mengaji bawaan mah, turun orang berujo. Ambil bertemu sana jeng utar bareng ya, tiga lama. Sudah baraya baraya. Nah itu nya asalnya tuh karomah anu masyhur, karomah yang Abu Hasan. Sebaliknya sebaliknya pangarsa Abu Ja, pangarsa Abu Ja nyariskan yang Abu Hasan teh iji jami anu masyhur waro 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 nah, kaapikan anak. Sur eta pangarsa Abu Ja. Jadi yang Abu Hasan mah oi cina waro. Denten upami ngange angean teh melak. Kapasna melak ku anjeun, minun melak ku anjeun. Anjeun anu dianggo teh acuk teh keun melak keneh. Ngikeun ga ditinun dianggo. Kitu. Sapalina da kaistimewaan yang Abu Hasan. Dasala jangna matak pantas yang Abu Hasan gaduh putra sababaraiti dan tawesna anu masyhur ya putra nate yang Cibabat anu ya yang Cibabat Syekhul Masyayikh guruna para guru-guru orang sana pantas yang berujuk gaduh putra yang Cibabat margi tina kesemangatan perjuangan anjeuna dina sabab kawaruhan anjeuna perjuangan leres timbulkeun timbul gaduh putra anu ieu putra teh jadi ulama agung. Yas. Yas. Sapalina ye. Naon gunana hawa? Gunana hawa teh seueur tadi ya dijelaskeun ku pangarsa. Di antara nagunawa teh nasihat. Nasihat tina riwayat. Aya nasihat langsung ku ngomong maneh ulah kitu. Aya nasihat teh ku kode mun beureum ulah ngaliwat. Aya nasihat teh ku prilaku. Utingkah malahanan nasihat tu paling tepat adalah nasihat perilaku. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Nasihat akhlak lebih tepat tibatan nasihat ngomong. Maka diantara nak hikmat keistimewaan hal sabada urang ngupingkeun lalakon-lakonna di antarana ya anu caritakeun wabi nampi ti kersa guru Abu Ja dan Abu Hasan eyang Abu Hasan teh jami anu sohor warona cek abdi paingan eyang Abu Hasan gaduh putra mah ulama masyhur. Kesimpulan tina sejarah ya sarara hayang boga anak saleh, sarara hayang boga anak bagor, sarara hayang boga anak berilmu kawas hayang Cibabat hayang anjeun ulah jorok, anjeun kudu apik, anjeun ulah cantik meledahar ka anak naon wae. Anjeun ulah mere pakaian ka anak naon wae. Anjeun ulah ngasupkeun didikan ka anak naon wae. Timbulna kasalahan anak jadina anak ulama. Salain perjuangan nu jadi bapakna. Mun bapakna bener-bener berjuang, insyaallah anakna bakal jadi anu dicita-cita ku bapakna. Tapi seribu kali madu'ah benar-benar
anak di pasantren kan, tapi di bekalan kudu haram. Sebenarnya awak haram, pakaian haram, se itu nerapna. Tak itu kasadana di antara nak nukata mesuring ayang amasan teh hiji wali nu akhlak mana warok apik. Mudah-mudahan urang Allah paparingan pitulungnya, walaupun di masa diwari tetap mudah-mudahan nyuhunkeun ka Allah urang paparingan pitulung biasa nyortir. Nyortirnya katuangan ulah sagali dahana. Anggeun mudah-mudahan paparingan rezeki ku Allah nu diangge kurang anu ya halal bisa meureuh mah hizena. Ulah sabda anu matak dibulkeun kitu nya. Yang halal lagi gitu. Amin ya robbal alamin. Ayo mah domeh di piwarengnya aku pangersa apunten pangersa apunten sageta ngabiatur dapat ngatang terus dapat berbahaya pangabur Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah ahsanul jaza haturkeun ribu nuhun ka kersana Ki Haji Bukhari anu parantos ngadukikeun piwajangna ka urang sadayana. Kanggo salajengna waktu sinareng tempat ka kersana Abuya kanggo maparinkeun al-kalam al-munasib di hadhil jalsah boh manaki boh tausiahna anu patulapa tadi sareng ashabul haul alaihi falyatafaddal mashkura wa ma'jura. Sallu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Para jamaah sadayana, oge sadaya mustami'in mustami'at anu ngiring upingkeun, anu pada nganiatan ngiring hadir dina ieu mahaulan para wali-wali Allah, para ulama-ulama Allah, walaupun melalui media sosial, melalui audio video streaming, walaupun kadang melalui acara siaran ulang rekamanana. Alawan niat ngagungkeun para wali-wali Allah, para ulama Allah, kalayan hate pinuh ku cinta ka para kakasih Allah, para wali Allah, para ulama-ulama Allah, hate emut ka para ulama-ulama Allah, para wali-wali Allah, para solihin. Sakumaha dina keterangan parantos masyhur di kalangan para ulama, para aulia, di kalangan muslimin, wa ingda zikri solihin tatanazzalur rahmatu, nalika disebut-sebut jalma-jalma anu soleh, tatanazzalur rahmatu, terus bertubi-tubi turun mang pirang-pirang welas asihna Allah Ta'ala. Ari makna zikri, zikru teh aya zikru teh zikrul qalbi, eling ka para kakasih Allah, eling ka jalma-jalma nu saleh. Oge aya manana dikrute
bibir urang ngomongkeun jalma-jalma anu soleh, termasuk ngupingkeun nu ngomongkeun jalma-jalma anu soleh. Aya hartina zikru. Jadi najan ukur hate wungkul eling kanu soleh tombo rumah kabeh para solihin saurang weh. Hate ngait kanu soleh, hate cinta kanu soleh, hate ngamulyakeun nu soleh. Eta teh seketika turun rahmat pangeran. Da bibir ngomongkeun nu saleh oge ari hatena teu eling teu ngamulyakeun teu cinta ka nu saleh ngaranna jelema ngalindur. Jelema ngalindur ukur bibir. Jadi siga tukang ngadongeng ngawadul. Dongeng anu ngarang mode dongeng keunana eueuh. Jadi popokona nu disebut wa ingda dzikri sholihin tatanazzalu rahmatu teh ati eling kanu saleh bari cinta bari ngagungkeun kanu saleh. Tah di mana ati kitu ieu teh darajatna bakal leuwih luhur tibatan makna bidauna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis sahih. Junjunan dadau sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhilli arsyihi yauma la dhilla illa dhilluh. Ayat 7 golongan jalma jaga poe kiamah. Anu eta 7 golongan tea ku Allah dikumpulkeun dihanapeun iuh-iuhan karaton Allah dina poenan eueuh iuh-iuhan anging iuh-iuhanana karaton Allah. Di saat umumna jelema umumna bangsa jin temenang iuh-iuhan dipanasan ku panon poe tujuh bari deukeut luhureun sirah ditaranjang kabeh nyaleker kabeh di mahsyar anu mana mahsyar teh sempit tempat ari teh sebab nu didamel mahsyar teh ukur wilayah syam. Dina hadis ai jelema di zaman Nabi Adam alaihi salatu wassalam atuh rek dikumpulkeun dugi ka kiamah. Tang tuwe bakal silih layak mawi bidauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina sapali hadis ala kulli qadamin alfu qadam. Luhureun suku teh aya 1000 suku, malah dina riwayat sanes malangkung dikitu. Jelema ka keum ku kaesang kabakar badana ku panon poe. Nah ya anu nepi ka kekerbekan ku kaesang kaesang sorangan kaesang batur getirna dina poe eta lain sapoe dua poe lain saminggu dua minggu tapi ribuan tahun. Jelema kalaparan, jelema hanaan, jelema nuntut hayang paeh, mah dibere paeh deui ku Allah. Malah jelema saking teu mampuhna maranehna nyangka yen siksa Allah teh leuwih ringan ti dinya, tuluy nepi ka hayang buru-buru dipones ku Allah mun wae ieu teh salamet geura buru-buru kasurgakeun. Tong diganggayuh mun bae dek diasupkeun ka neraka atuh buru-buru proses.
Padahal eta teh lain mangrupakeun siksa seuneu neraka lain kakarak ahwalu yaumil kiamah, ahwalul mahsyar. Allah na'udzubillahi min tilkal ahwal. Moga urang sadayana disalametkeun tina sakabeh pakewuh eta. Hari nu tujuh golongan jelema nu menang yuh-yuhan dihanapun yuh-yuhan karatona Allah Ta'ala teh diantawisna kujungjunan didawuhkeun warajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid dina sapalih riwayat bil masjid. Nyaeta jalma anu qalbuhu nu hatena mu'allakun digantungkeun lain muta'allikun mu'allakun digantungkeun bil masajidi ka masjid saha nu ngagantungkeunana hakikatna mah Allah ngan sababiyahna dirina sorangan diusaha hartina make gawe. Ya, mun hate urang teu ngagantung ka masjid sok atuh gantungkeun ku urang ka masjid. Teh hese hayang jol ujug-ujug ngagantung ka masjid teh. Cinta ka masjid, ya, ngagungkeun ka masjid, sono ka masjid. Perhatikeun urusan masjid, hayang ngamakmurkeun masjid hese. Najan geus jadi ustad geus masantren puluhan tahun ge balik masantren teh salat teh tarhayang di masjid teu sono di masjid teh teu sono tuluy dikuatan ku dalil-dalil anu siga bener tapi ngaco da salat berjamaah mah kan teu kudu di masjid wae kan malah teu berjamaah oge teu kan teu dosa salsa kampung eta aya nu berjamaah we eta istidlal ya eta nyieun dalil siga bener tapi ngaco. Nah mata kujungjunan diisyaratkeun ku bahasa mu'allakun. Arti mu'allakun heueuh kumaneh gantungkeun ati maneh ka masjid. Sok usahakeun da teu ngagantung wae sok usahakeun. Ubaran naha eta hate teu ngagantung ka masjid. Ari kana film ngagantung. Teu kan? Malah ngahaja digantung-gantung. Teresep oge itu diresep-resep. Tuh, ari kana heureuy digantungkeun ai ka mall, digantungkeun ai ka pasar, digantungkeun ari ka tempat-tempat wisata, digantungkeun. Jadi qalbuhu mu'allakun bil tempat-tempat wisata, aya bil pantai, aya bil TV mu'allakunna teh ya gitu leh. Jadi resep aya bil nongkrong itu artinya malah henteu ngagantung oge ngahaja digantung-gantung. Ari ka masjid teu digantungkeun padahal la masjidun usisa ala taqwa. Padahal eueuh tempat nu ku Allah diagungkeun seperti masjid dalam dunya teh. Aikanu diagungkeun ku Allah ati teh naha ku urang teu digantung-gantung. Aya naon diana ati urang? Aya bodo jeung aya sasar. Dalamun nyaho mah lamun teu sasar mah menyai kana tempat anu teu diagungkeun, kana perkara anu teu diagungkeun make jeung digantung-gantung hate teh. Kan? Nepi ka diperhatikeun jadwal film teh malam anu film anu poe anu film anu jam sakitu film anu. Malah tahun hareup engke
geus dijadwalkeun bade ka Pantai Pangandaran. Sataun samemehna geus moal alakun kalbuhuna. Aja digantungkeun da arisan heula. Ngahaja eta teh pangna arisan oge, ngahaja moal alakun. Ya. Tah. Bakal menang iuh-iuhan aras teh jalma anu hatena moal lakun saha anu ngagantungkeunana teh urang we diusaha ku urang aya mujahadah urang teh menteu ngagantung wae usahakeun ubaran ati urang sina ngagantung sina nyahuan kana agungna masjid atawa kolot baheula mah cenah barudak teh sina sararae di masjid salah sawiosna anu sok kulum di masjid teh mama eyang Cibabat ti budak mama eyang Cibabat radhiyallahu ta'ala anhu muningakeun ka apa mantena dirorok teh ku nu janten eyang salah sawios manakibna nu janten ramana nyaeta Mah Abu Hasan radhiyallahu ta'ala anhu banget mantenanana banget sungguh-sungguh dina ngadidik nu jadi putra. Tuh. Leres-leres diperhatoskeun putra teh. Teu meunang melenceng seutik oge. Okay. Airama apan wali, ai wali atong borokana lahiriah, ka wali mah moal bisa ngabohong. Gilekna ati teh kapanggih. Nu meuwi galak cenah Mah Abu Hasan mah ka eyang teh. Galak dugi ka dirawat eyang teh kunu janten eyang nanya eta Mah Haji Abdul Qahar Tsani eyang Cibabat nu ngadawuhkeun ka apa pun bapa mah galak saur pun aki teh kieu ka eyang teh saur mah eyang ya ka apa saurna teh kieu Ki Hasan tong galak teuing kasih Abdul teh dan nyebatna Abdul yang Cibabat disebat teh Abdul tong galak teuing Ki Hasan kasih Abdul teh dang kemah Ki Hasan teh tuh kemah si Abdul teh bakal jadi guru Ki Hasan mah eyang tahadus bini mah meningakeun apa saur mah eyang leres ha kasauran pun aki leres waktos ngantunkeunana waktos pupusna pun bapa tuh ditalkinan ku eyang surga teh kitu Allah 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 ayo saking leres-leres meuwi dongeng kolot-kolot baheula karuhun baheula ka anak teh galak padahal lain galak banget cinta banget cinta ainu banget cinta mah banget nyaah ya siun cilaka teh najan saeutik sakeprul apu kacilakaan ulah jadi weh katingalina teh siga galak ai ku urang jelema nu bodo anu teu nyaho salah jeung bener nu cicingna dina salah wae nyangka teh kolot teh galak ya padahal ya, banget cinta bangetnya ayeuna nu disebat muallakun bil masajid siga kitu timbul pertanyaan kumaha lamun jalma nu mukmin qalbuhu muallakun bisolihin ya kumaha lamun jalma mukmin qalbuhu muallakun bil ulama ima keur muallakun bil masjid kumaha lamun hate mukmin muallakun bin nabi bir rasul bis sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ye darajat jelema nu saleh teh leuwih ti Ka'bah jel darajat jelema nu saleh teh leuwih ti masjid
Mawi kujungjunan disebat muallakun bil masajid. Umalamun atena ieu muallakun bis salihin. Oh. Mimba bi aula. Tinggal komo ya. Tinggal komo. Mawi jole hadis sohe. Yuh syarul mar'u mahman. Kan? Engke yaumul kiamah bakal dikumpulkeun ana jelema teh jeung sahabae anu dipika cinta. Ari hub teh eta wujudna teh ta'alukna hate. Kan nyantelna hate kanu dipika cinta. Da maknya nya cinta ari hate teu nyantel. Kan? Lamun disebatkan wa ingda zikri solihin eling ati teh kanu saroleh nu cinta mah komong mengket eling na oge. Kan? Urang kakabogoh urang mengket teu. Mengket gitu kan? Oh, lagi makan ingat kamu. Tuh, lagi modoh ingat kamu kabehanana. Yuk. Lagi naon oge ingat kamu mengket tuhnya lain ukur sama eling ku ah inu cinta tah talamunu soleh ieu teh aya dina hanapeun iuh-iuhan karaton Allah cing ari anu cintana di mana apan rek dibarengkeun cenah apan rek diriungkeun munu saroleh aya di sawarga ari nu cintana aya di mana. Ikan nyadi sawarga sarua matak ulah gana-gana salah nuna cinta kan ulah gana-gana salah nuna ende ulah wawanianan eta nuna cinta lalawara geur dituna cinta teh ka awewe nu bau kelek bau awak kalalaki gitu kan. Tinggali heula, tinggali heula. Udah cinta abdi mah cenah karena Allah kasih neng ah pepedutan. Karena Allah, karena Allah. Aing nya karena Allah, kumaha karena Allah teh. Aing cinta karena Allah mah ieu bisi hayang apal. Cinta na teh diparentah ku Allah, kadinya teh. Kan? Di mana orang cinta ke seseorang, di mana orang cinta karena sesuatu, anu diperintahkan ku Allah cinta na karena eta perkara, ka eta jelema, ka eta makhluk, orang cinta kadinya teh bener cinta na teh karena saha? Karena Allah, ya? Tak itu arti cinta karena Allah. Teu kabeh jelema dicintai ku Allah. Ai cinta karena Allah mah cinta karena perkara nu Allah ge cinta ka dinya. Cinta ka makhluk nu Allah ge cinta ka dinya. Ai nu dipika cinta ku Allah teh tuh para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam, tuh para wali, para ulama, para syuhada, para solihin tah ieu hamba-hamba Allah nu dipikan cinta ku saha? Ku Allah. Tah mun urang bisa cinta ka aranjeunanana, gitu kan? Karena Allah ge cinta ka aranjeunanana, karena Allah ge marentahkeun ka urang kudu cinta ka anjeunanana, tah cinta urang karena saha? Karena Allah. Ya. Cinta ka awewe, yuh nepika. Ya. Mun teu jadi teh lebih baik bunuh diri. Nah, cinta saya mah memang karena Allah, kan? Jelema nu bodoh, jelema nu bodoh gitu. Tenyahu harti karena Allah Taala. Mun urang cinta ka jalma-jalma anu dicintai ku Allah, ngeling cinta urang teh ka Allah, ulah dianggap. Cinta ka jalma atawa cinta ka perkara karena perkara anu dicintai ku Allah teh misah jeung cinta ka Allah. Kan? Sehingga timbul jelema nu teu ngarti mah nyebutna teh cenah mengkultuskan selain Allah.
kan? Nah, cenah banget-banget teuing cinta, takzim ngagungkeun ka eta jelema. Tuh, ke sama dengan menyekutukan Allah cenah kita. Jangan mengkultuskan selain Allah. Aye jelema teu ngarti ieu. Jelema teu ngarti ieu. Oh, cenah eta teh ustad, kajen teuing ustad, ustad teu ngarti. Eseh-eseh teuing. Ya. Kalau mengerti mah moal kitu. Cinta kasa kabeh makhluk anu eta makhluk teh dicintai ku Allah. Ieu cintana cinta karena Allah, bet Allah ge cinta ka dinya. Manya urang jadi teu cinta. Bet Allah ge ngagungkeun ka dinya, manya urang jadi teu ngagungkeun. Heug pikir ku otak nu sehat. Bisa henteu urang nyaruaan cinta urang ka eta nu dipika cinta ku Allah jeung cintana Allah ka nu dipika cinta ku mantenanana. Rek sarua moal. Moal mungkin. Moal mungkin. Urang ngagungkeun, kitu kan? Ka jalmi-jalmi anu diagungkeun ku Allah. Ingat, diagungkeun aku saha? Rek bisa moal urang nyaruakeun ngagungkeunana urang ka eta jalmi-jalmi nu diagungkeun ku Allah disaruakeun jeung ngagungkeunana Allah ka eta jalmi-jalmi nu diagungkeun ku Allah rek bisa nyarupakeun moal matak sakumaha ngekanana urang cinta jeung ngagungkeun ka para kakasih Allah ya moal taikukunana acan dengan moal moal aya nisbat itu rek dibandingkeun jeung cintana Allah ka aranjeunanana rek dibandingkeun jeung ngagungkeunana Allah ka marantananana matak leres dawuhan Imam Busiri radhiyallahu taala anhu da madda'at unnasara fi nabiyihim wahkum bima syita madhan fihi wah takimi ya tong dereret ya. Urang Nasrani, urang Nasrani kayaknya. Aku cinta ka Nabi Isa, ngagungkeun ka Nabi Isa dereret. Ajeun mah sing enjoy Jong Jones. Kumaha? Ya, cinta ka Nabi anjeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, takimi sing sabener-benerna. Cinta teh sing sabener-benerna sing full cinta. Aja geuning Nasrani mah apan cenah maranehna jadi musyrik ku ngagungkeunana ka Nabi Isa teh atuh urang nurutan kaum Nasrani deh muji-muji Nabi Isa ya singnya maneh mah muji-muji na ge singnya atuh mun siga Nasrani tong dereret Nasrani Nasrani beda eta mah yeuh beda ayeuna mah logika urang Allah muji teu ka Nabi urang sesepan mujina. Mun urang muji ka Nabi urang sesepan mujina rek bisa nyaruaan jeung mujina Allah ka Nabi urang. Heeh, tah matak mesing bebeakan oge. Matek ku kunaacan. Matak sing nya we mujina oge. Ngagungkeunana sing nya cintana sing nya ya. Ka para wali, ka para ulama, sing nya cintana teh. Tong sieun disebut mengkultuskan selain Allah danajan sanya-nya na cinta sanya-nya na ngagungkeun sanya-na muji moal nyaruaan kana cinta na jeung ngagungkeunana muji na Allah ka aranjeunana moal urang rek disebut musyrik kusabab ngagung-ngagung para ulama cinta ka para ulama muji-muji para ulama ke anu nyontoanna saha Allah nu nyontoanna saha Allah. Tuh. Kumaha dek hukuman musyrik ka pangeran? Pangeran musyrik. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah kitu. Matak pantes. Pantes. Lain ukur bakal dia disimpen dihanapeun payungna karaton Allah. Wungkul moal sakitu. Jelema anu atina mu'allakun bisolihin mah yeuh. Da tulu ye di mana we tulu we dikubur keneh ge ngahiji malah ti dunya keneh oge makna yuhsyarul mar'u ma'aman ahabbat da geus ngumpul ti dunya oge geus ngan secara ruhani kunaon dikumpulkeunana apan ku cintana
mana yusharul mar'u ma'aman ahabba teh lain ukur engkerek dikumpul ke tiayana keneh begitu cinta harita keneh kumpul harita keneh yusharu kunaon dikumpul kenana ya ku cinta eta urang mun cinta kasahabai jelema reksi a reksi b kumpul henteu dina batiniah urang najan jasmanina jauh kumpul henteu dina batiniah saking kumpulna nepi ka poho dahar saking kumpulna dina ati urang menyatu nepi ka teu daek hees bener henteu kalakai katebak angin siga manehanna anu ngagupayan ka urang bener henteu saking naon saking menyatu tak kumpul jol yuh syaru eh gitu yuh syaru eh tak jadi kumpul gitu bus ke kubur ke mangga hiji dagis alam ruhani di dinya gitu kan dimana hudang ti kubur nyangga hiji gitu kan itu dihana penaungan karaton Allah ngga hiji hatta melintasi siratal mustaqim mual papisah ngga hiji hatta di surga ngga hiji kabeh yuh syaru kartos ente nembawi ku Allah diuningakan gitu ku para wali dijelaskan itu berdasarkan hadis sahih tuh siga uwa hadisan cinta ka para wali teh siga uwa hadisan cinta ka para ulama eling naungkul wa ing dzikir salihin urang neangan rahmat lain hiji rahmat mengpirang-pirang ulas asih Allah anu mana ieu rahmat satitik wae bisa ngabebaskeun urang tina seuneu neraka. Ieu rahmat satitik wae bisa ngahapus ngamandian urang tina sakabeh najis-najis dosa. Hiji we rahmat Allah, ieu mah rahmat. Nu jadi pangapus dosa, nu jadi luhur darajat, nu jadi surga, nu jadi warna-warni nikmat rahmat mengpirang-pirang rahmat. Pahami ke orang sing yakin orang kadinya sing yakin ya sing yakin sing yakin oh Allah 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 tak orang geus diwarah da geus jadi orang mah ieu mah warahan kolot haol warahan kolot warahan guru orang mah tinggal nuluykeun paling-paling orang meureun hayang nyaho kumaha keterangan-keteranganana teh perlu sakali-kali dipesek sakali-kali we ulah hantem diomong-omong saur pangeresa ya kersa guru urang pangeresa Kiai Bohon me kitu lisanul hal nah, langsung der-der tong lupa ngomong we hantem keterangan kitu kan sakali-kali perlu kerjalma-jalma anu canyaho kerjalma-jalma anu poho mungkin diantara orang aya anu poho mungkin diantara orang anu hadir teh aya anu canyaho we kakarak milu jarah kakarak milu haol dan sebagainya itunya kumaha keteranganana ieu mah nambihan we saeutik jadi wa ing da dzikri sholihin teh teu kudu diteangan hadisna ada hadisna mah sahih yuh syarur maruma mana apa hadisna mah sahih ribados ditanya itu kan mun ditanya kieu tah tanya teh naon hadisna eta eling ka para solihin nyebut-nyebut para solihin teh nepi ka turun rahmat nepi ka di hadisan ku ribados mah moal hadis anu eta geus eh rawa rajulun qalbuhu muallakun bil masajid tinggal kumaha mun muallakun bi solihin bil aulia mimbabi aula ya tinggal komo deui geus kitu komo deui ya tak urang sadayana ngariung di dieu teu aya sanes nu nyanak ati urang teh ya urang teh cinta ka para wali walaupun kadar cinta ieu teh teu sawa urang teh ngagungkeun ka para wali lain pedah karuhun urang unggul ka karuhun urang mah eta mah aya plus kewajiban-kewajiban nu jadi anak nu jadi kolotna ai mah Abu Hasan teh saderek mah Zahid saderek mah gede rai raka mah Abu Hasan mah Zahid mah gede radhiyallahu anhu ai mah gede teh ya mah juita jemar palih dinya palih luar
Mahjuita Jemar teh kawan putra Mahrais, Mahrais kawan putra Punini Ibu Hajah Siti Maria ditika ko Eyang Bojong Yang Muhammad Hasan Mustawi itu kan kagungan putra apapun bapak itu jadi pribadus mah boga kewajiban tuh mata pribadus syukur hatur nuhun di bejaan da teu di bejaan ge sebenarnya mah pribadus ge boga kewajiban ya komo di bejaan hatur nuhun teu diondang ge rek datang alhamdulillah da ieu teh kolot pribados ya teh luluhur pribados ari ieu nu tiluan putra saha putra Eyang Abdul Qahar Sani Eyang Abdul Qahar Sani putra na Eyang Abdul Qahar awal Eyang Abdul Qahar awal putra na Mah Sayyidi Eyang Sayyidi Eyang Sayyidi putra Eyang Dalem Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu ta'ala anhunya eta tiga rua anu anomnya eta Mah Mas tapi Mah Mas Ajem radhiyallahu anhum ajmain ari mantenanana da kaulamaanana kawalianana ieu urang perlu nyaho di alam harita alam karuhun urang jadi rek nanyakeun para wali teh karuhun urang sakumaha kasauran apa ya da karuhun urang mati dituna didikan kawalian jadi sanes ukur neme waro sakitu asane da didikan kawalian ai wali mah da sampurna kabeh akhlakna ilmu syariat geus lewat gitu kan ilmu tarekat geus lewat geus da rugi kana hakikat malah bisa ngajadikeun nu sejen nu lain wali jadi wali karomahna geus caang isang sehingga ketika di musim Agustus aya pertarosan-pertarosan bahwa Belanda ngajajah Indonesia 350 tahun bari bangsa Indonesia harita fakir miskin bari Belanda harita tuh kan keur aya dina kajayaanana peralatan perang harita mah mutakhir di zamana pasukanana wah gitu kan latu biaya na dana na kekayaan na di samping ti negara na nu aya di negara na ngeruh ti Indonesia dibawa ke negara na cik kurang pikir ya kurang pikir bangsa Indonesia tu bagana naon tong 550 tahun atuh da sataun ge bisa beak tapi si hayang apal ku pribados sok didongengkeun pangna nepi ka Belanda teu bisa ngelehkeun bangsa Indonesia nepi ka ratusan tahun teh bisa hayang nyaho karana di zaman harita di Indonesia teh seueur para wali karamat ieu anu ngahalanganna oge nu ngalayanana ge karamat cik imut doa-doana para aulia kasolehanana para aulia-aulia Allah najan tengiring perang wali aya nu di guha aya nu di leuweung ieu wah gitu kan para wali di zaman harita tah di zaman harita mah alam kawalian teh masih ebreh keneh saur apa dan memiti leungit alam kawalian teh cenah euy di zaman Jepang mulai leungitna teh harita mah disebut wali teh jelema nu belegu ge nyaho ieu teh wali nyaho nu jujur meneng keneh ieu teh wali gitu kan tah pat ayeuna mah saliru kapeung-kapeung ayeuna mah dukun cabul ge disebut waliullah kapeung-kapeung ayeuna mah kitu ustad kasurupan disebut wali kapeung-kapeung bisa sulap gitu kan bisa sulap teh wali jang teterak di kadek jodoh disebut wali ini mah gitu ya kita ini matak mursid ya teh mursid toriko ukur nalkinan dikir yang talkin mah budak ya bisa ya ukur nalk wiridan la ilaha illallah wiridan la ilaha illallah mah budak ya bisa
Ya, da mursyid zaman harita mah disebut mursyid teh wali atuh. Nu nalkinan dikir teh wali, nu apal kana kaayaan ati jelema. Tuh, anu bisa ngomean ati jelema, anu bisa nyageurkeun ati jelema, ngubaran ati jelema, tika jauhan tika deukeutan. Tuh, wali mah kitu. Aya kepala desa, lurah baheula saur apa? Di urang di teu urang bumi telepat mah urang Cikalong. Manehna teh boga hutang kitu, hutang pajeg, tara mayar pajeg ka Belanda. Ku Belanda teh rek dihukum, ya kan? Sumping ka mah Eyang Cibabat radhiyallahu taala anhu. Barang sumping ti ka mah Eyang mah cenah pami ngadua teh sok caneh der. Muga-muga ngan sakitu. Muga-muga salamet jigra balik deui. Isuk caritana geus aya surat rek di cokot ku tentara Belanda isuk teh. Rek dihukum. Ari pek teh geus kitu teh. Itu cang caya keneh ka mah Eyang. Atuh diukur sakitu doana teh teu kadenge Al-Fatihah, Al-Fatihah acan euy. Cok mana aya urang nya jelema sakitu pentingna sakitu, wah eta mah musibah gede. Isuk rek dihukum, teu didoakeun teh ukur kieu ku ajeng teh muga-muga salamet geus sakitu. Dah mayang mah kitu mayang tah tos kitu teh barang balik ah aing dah heuh cang caya aing isuk. Daripada isuk aing kudu dicokot tuluy dihukum leuwih hade aing paeh tuluy geus kitu teh manehna teh ngajapapang isuk-isuk teh kira-kira jam 7 isuk-isuk ngajapapang di tengah-tengah rel kareta api dina tengah-tengah sasak ya geus kitu torojol kareta api ah oh, geus beureume babasaan we hadek bunuh diri teh bunuh diri daripada kudu ayeuna oh dihukum ku Belanda geus aing mah kejen ti heula paeh we lah kitu kan bunuh diri geus eta cenah ceuk manehanna apa ngadongikeun eta manehna ngadongikeun eta geus ngahiuk geus kadenge ngahiuk kana awak tuh geus ngahiuk peureup ge tinggal ngagiles kitu aya teh keur peureup nah katingali mah Eyang Cibabat nganggo lancingan komprang nyanak ember. Kan biasa nama Eyang teh cenah enjing-enjing teh osok maraban lauk ku anyeun mah Eyang teh maraban lauk teh gitu kan sok nyanak ember mah Eyang teh katingal berpapasan jeung eta teh jeung kereta api abdi teh dialungkeun dialungkeun kana gawir kabulah ditu bari nyarios kieu mah Eyang teh teu percaya sia ka aing ah tujul ha ngajapapang we dina gawir kareta api teh tuluy we maju eta mah Eyang cenah berpapasan jeung kareta api teh biasa lesetnya tuh wali mah kitu ti kajauhan mama lebih cipatik ka alaman ku pribados atos ku gorombolan geus ditutupan panon teh di gunung gede Cianjur. Pan anyeunna mah osok rutin ka mah Eyang teh ngaos mama lebe mah geus ditutupan nu sejen babaturan geus ditemak kabehanana ari dina ati teh ngajeriteng kitu nyamat mah Eyang nyamat nu jadi guru kitu nyamat guru mama tulungan ah geus paeh we babacaan geus paeh nu sejen geus der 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 pareh kabehanana tinggal ya mama lebe gitu kan nah di dagoan teh cetrek teh henteu wae geus kitu teh jol dibuka aki teh jadi dibuka teh anu tutup panon teh maneh mah teh tulus ceuk itu teh asal maneh sanggup henteu ayeuna mayar pare sekian kintal dina ati teh sanggupan tong ah sanggupan we sangem mangga bali teh ti gunung gede Cianjur teh nah biasana pan sok aya rutinan di mah Eyang teh kan
rutinan setiap semingguan sakali. Ari ma eyang ti enjing-enjing tara-tara ti sasari saur apa? Ti enjing-enjing naroskeun kilebe. Saurna teh ari kilebe geus datang ka acang. Dugi ka waktosna hataman. Nuju hat bade hat sate acan hataman teh sok dadawuheul ama eyang teh. Geus naroskeun teh. Puluhan kali ari kilebe geus datang. Sararea kaget. Aya naon ieu kilebe ditataroskeun wae. Akhirnya begitu pas bade hataman pisan aki lebe kakarak jol ya. Ari barang jol teh kieu naroskeun ka aki lebe teh dan di subadanan ku ilaing di sangupan ku ilaing di sangeman alhamdulillah insyaallah selamat sorna teh eyang jadi ripuh euy ningali ati ilaing anyod-anyodan antara nyangupan kudu mayar eta pare sekian kintal jeung tong disangupan eyang teh ngadua ka Allah supaya anjeun teh nyangupan alhamdulillah diijabah ku Allah surna teh di Cibabat ka Gunung Gede jeung atina ketingali eta teh memeh aki lebe ngadongengkeun. Tah kitu. Wali teh eta teh nu beh dieu, guruna abuya sepuh. Guruna apa? Nu beh dieu. Kumaha nu beh dituna? Jadi dawuhan apa? Dongeng karuhun-karuhun urang. Tilu luhur nu pertama wali kahanap teh wali garwana janten wali putrana wali incuna wali masa kawalian teh cenah dugi ka pun aki dugi ka mama eyang bojong dugi ka mama eyang Cibabat anu caang kawalian teh tah tidinya mulai lus eta teh ayana di zaman Jepang gitu. Jadi tatkala aya hiji ulama naroskeun ka pribados dupi para wali di dieu sahawae da ari saur apa mah. Ah, da moal kaitung atuh. Baranang bojona putrana wali kabeh. Nu dicarioskeun tadi Ibu Haji saha garwana mah eyang. Ibu Haji Fatimah kumari salah sawios karamatna Ibu Haji Fatimah garwana mama eyang Cibabat salah sawios karamatna teh saur apa anya nama seringkali unggal bade sholat begitu komat ngelepek begitu kolamat komat teh ngelepek naon ngelepek teh dugi ka ngabudah eta begitu nyebat Allahu Akbar Allah ngagulukuk cenah ti jero ati teh ngagulukuk kaluar tina baham seuneu bagong mangrupakeun seuneu setan kaluar nepi ka katingali bungkeuleukan setan age sama Haji Fatimah garwa mama eyang Cibabat sanes mama eyang Cibabat aja sanes mama eyang Cibabat garwa mama eyang Cibabat ha naon garwa ibuna garwa saris garwa itu ibuna ya ibuna mama yang Cibabat Allah tayana ku urang cik ciga kumaha ari rama na cik ciga kumaha ari eyang na cik ciga kumaha terus eyang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu ta'ala hari tamah tibudak keneh ke geus galib jara diwali eta Mahdita Mahmud murang kalih keneh kinten yuswa bangsa 2 tahunan tak gitu ta gitu kan tos kagungan karamatnya tos kasya kamana cina si Dita soro eyang dalem teh teh enjing dugi ka sore ay sore kakarak pecenggul ay mecengoti joro Citarung bari tos nyanak tasbeh
tina batu di jero dasar Citarum geus ditiir panjenengan teh. Di mana hari lain jang? Wang suati Citarum tos naon? Tah ngadamel tasbih. Hayu tasbih teh segede beureup ya batuna. Eta di kumaha eta ngabolonganna ku ieu? Ku cingir. Pros, pros. Eta teh budak bolon. Ya budak bolon geus kitu. Jadi hari tama geus galib. Hari tama saur apa? Da memeh masantren teh geus gareduh karona. Jadi masantrena teh atuh da didikan kawalian nu jadi bapa nu jadi inung. Diaping dijaring. Teun. Wah, masalah kahalalan mah kitu murni halalna eta mah geus lewat. Geus lewat eta mah. Diaping sagala rupa. Ilmu syariat teh cenah dibeuwi. Rata-rata tos katal Al-Qur'an. Angkatna teh. Masalah hukum geus di luar kepala. Ieu teh memeh angkat. Amalia doa geus mati. So coba. Doa teh geus mati. Memeh ini ai masantren ka Surabaya. Cik cik pantar urang harita masih leuweung geledegan budak bolon kira-kira umur 7-8 tahun rek masantren ka Surabaya teu dianter ku bapa. Bapa naon kitu? Bapa naon kitu? Tah harita mun teu dianter. Kumaha lamun dihakan oray? Kumaha lamun dihakan macan? Tah geus lewat kitu. Geus lewat. Eyang Syafi'i Mahmud cariosna nuju murang kalih kene bade masantren. Ya, lajeng aya nu ngiringkeun anya teh putra angkat Eyang Agung. Murang kalih ieu teh. Nepi kana hiji pangrereban, kitu hiji warung di hiji leuweung. Teun. Di dinya breg teh aya garong. Aya begal, kan? Aya kana bangsa puluhan, aya kana bangsa 70-an, eta kurang langkung. Bingung ieu nu boga warung teh sunna teh. Pargi seueur nu ngarerep tukang dagang ngumpul di dinya, nu ngalangkung, ari Eyang Syafi'i pas di dinya. Terus bingung saha nu nyalametkeun Eyang Syafi'i? Si Ujang teh, si Ujang bedak bolon, kakarek rek init masantrena gejang. Kakarek ini. Saur Eyang Syafi'i teh, "Mang, manawi aya dun kaung sareng ieu ya, sareng naon sareng bako." Kangon naon sok we. Ya. Lajeng we diseungeut. Diseungeut ya. Begitu dikepung ku eta begal ya. Yuk warung eujeung kabeh jelema nu aya di dinya, bangsa pedagang-pedagang sok ngarerep di dinya. Teh kenyot. Barang difuhkeun teh. Ber teh kabeh eta ga eta begal teh ngudag haseup. Teu balik deui, teu ka mana? Teuing ka mana? Ieu mah aman. Eta teh budak bolon memeh kitit ka mana? Ka pasantren. Lain nepi ka kitu eta budak bolon kumaha didikanana? Da urang mah geus jadi ajengan ge, can karuhan bisa kitu. Lain can karuhan, teu bisa we. Teu bisa. Kan geus mararatih harita mah. Nya hareupan macan geus gitu kan. Nya hareupan itu. Geus mararatih. Tah kitu pan urang mah didikan pasantren oge hayang nepi ka mati teh hese jeung baheula mah karuhun-karuhun urang memeh masantren teh geus mararatih ti budak ene. Tuh tah kitu jadi ieu bisi aya pertarosan ai para wali teh saha aya teh wali sanes kitu meh apal sararea karuhun-karuhun urang sadayana di Mahmud di Cipati sadayana ya termasuk di dieu sadayana ieu sadayana para wali-wali Allah masa kawalian teh dugi ka masa unaki sora apa dugi ka masa eta we kawalian teh nah ai ceuk urang mah da ningal buya ge wali ya ningal apa ge wali ceuk urang kan ayeuna mah teu ngangkeun dugi karama gitu kan tuh sakumaha tadi saur pangersana tuh kersa guru urang aa di Al-Burdah nyebutkeun omat nya
tong nyebat pangersa tong nyebat abuya saurang pangersa guru urang nembe wajib urang mah kitu wajib ngan omat ulah kapribados nah gade tong kapribados ye omat tong kapribados ya ubami ka guru urang nembe ka pangersa purudah kudu tadi da pribados mah ngaji nangke pribados mah ukur culak colek gitu kan dipun bapak dateng ngaji ciga pun lanjut masantren hebel di luar pribados mah tu da ka Manon Jaya ngan ukur sabara poe ka Malang ukur 14 poe kan ala barokah we kan init ka Mekah mage hoyong masantren di Said Muhammad nya bulak balik ngawas ukur da telamilan ka sabaraha bulan meureun kitu telilan teu tuh ngalap barokah kitu jeung deui aneh pribadi disusulan baheula keur kabur aya ngaos pasaran di kersa ajengan angsa dili di ditu di mana di Sukabumi almarhum gitu kan nah kakarek ge sabaraha oi datang teh pun lanceuk almarhum Kang Haji Dudu mawa surat cacuwir sakitu teh di dinya teh berneangan ka ditu gede eueuh bahasana teh naon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh den balik apa sakitu mata pribados mah itu eta mah karana banget hade sangka bae gitu kan ka pribados eta mah banget ditutupan ku pangeran kasalahan kakurangan pribados anu sabenerna mah kosong bolostro ngan ku sabab dipenta dipaksa gitu da pribados niat mah ieu teh erek we hikmah kan jadi karuhu keun damun wae salah dapuk seueur para ajengan guru-guru urang kege meureun dibenerkeun ah salah tah Mang Aden gitu kan salah tah gitu kan ya gede kege salah kudulur mah nya kitu tah kitu pribadi sok ngadago-dago teh sok ngadengekeun kitu ningali komen-komen pribadi sok ngadengekeun kitu nya sugan aya nu nyalahkeun nah ieu teh jelema teh alus sangka kitu kumaha kan. Ha, tegenah pribados mah eueuh nu nyalahkeun teh. Tegenah. Aku mah malah sok kapeung-kapeung dihaja dijieun salah sigana teh kitu kan. Di ulama nyieun ngadoakeun Buya Udin, aya doana teh Allahumma gfir laha. Doana teh ku presa tulis teh Allahumma gfir laha wa rahmaha aidina fi ma rubah deui Allahumma gfir lahu. Kau kitu mah kitu disebarkeun mah kitu di WA grup Allahumma gfir laha. Eueuh nu nyalahkeun wae euy. Nyaana lu sangka. Aya pangersa Habib ya. Jadi itu di Cibaduyut putra Habib ya. Habib Hanif ya. Habib Hanif ka WA ka pribados teh Buya. Oh, maaf Buya ini mau nanyain ini apakah sengaja apa gimana Allahumma gfirlah. Ini kan bentuk perempuan. Karena gue berani jawab. Bib teh. Padina Quran ke kullu nafsin dha'iqatul maut. Abu Yaudin teh nafsin. Tapi dha'iqatul teh lain kumu anas. Hah? Lajeng Allah Ta'ala tatkala ngulem ka hambana tuh, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah itu kan. Apa nafsul mutmainnah? Lamun maksudna kana an-nafsu ngadoakeun teh kitu siga Allah Ta'ala kadang-kadang pemimanggil hambana gitu kan kana nafsuna ya ayya Tuhan nafsul mutmainnah da sadaya ge Buya Udin ge an-nafsul mutmainnah sadayana sah-sah saja oh iya sareng Habib Hanif teh iya keun euy mah rek nyoba ya para jamaah di dagungan eueuh nu komen ngan Habib nu komen itu teh tuh ninggal apa eta apa mah kapung-kapung sok dilepatkeun aing ngaos teh aing Senen mama yang Cibabat cenah kapung-kapung dilepatkeun dugih jeung waktu buja Allah nuju ka Mekah digentos hanca buja mah teh kumaha iya dan ari ngaos teh kitu sok kapung dilepatkeun kitu
ajeng mayang naros uwuh nu nyarios wae meureun uwuh nu ngomen wae dicanak deui cenah kitab teh bari ngadeg nembe ge meureun sababaraha kali ngaji teh geus liren bari kieu mayang teh nyebat teh susah ngaji jeung hayam mah sudah teh apa ngadongingkeun atuh cenah heueuh nu ngomong salah oge diantepan we kitu. Jadi sok aya guru anu ngaya dilepat-lepatkeun kitu. Ieu teh hayam kitu teh jelema kitu kitu. Tah kitu ya. Tah kitu kasadayana ieu mah nya dah. Ieu mah rek ngalap barokah sami ya. Ribados ge rek ngalap barokah. Ya, moga-moga we urang sadayana singkeng yang barokah karuhun-karuhun urang. Nu aya di dieu para wali Allah, para ulama Allah, singkeng yang syafaat marantenanana. Moga Allah nanamkeun cinta takdim dina ati urang ka marantenanana hingga ku eta cinta sareng takdim hakikatna karunia ti Allah, welas asih Allah urang dikempelkeun sareng aranjeunanana. Kenging syafaat aranjeunanana sakitu ti pribados aya deui nu sasauran tayang atos ayeuna mah urang jarah wada bae sasarengan sadayana mangga ngadeg Assalamualaikum daraqumim mu'minin antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun Assalamualaikum ya ashabah hadzal maqam minal awliya wal ulama wa syuhada wa salihin wal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamualaikum wa ala ahlikum wa azwajikum wa dhurriyatikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhitina ankum ila yaumil qiyamah wa rahmatullahi wa barakatuh jazakumullah anna wa an ahli baitina wa usulina wa furu'ina wa ali silsilatina ila yaumil qiyamah afdhalal jaza wa radhiya ankum afdhalar ridha adadar ramli wal hasa wa adada ma ahata bihi ilmuh wa ja'alal jannata manzilakum wa maskanakum wa ma'wakum wa ma'wana wa ma'wa ahlina wa azwajina wa dhurriyatina wa usulina wa furu'ina wa ahli silsilatina wal akhidina anna ila yaumil qiyamah ma'akum ma'a ibadillahi s-salihin ma'al anbiya wal mursalin ma'a sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alaihimu salatu wassalam wa radiyallahu anhum ajma'in ila arwahikum wa arwahi abaikum wa ummahatikum wa azwajikum wa ahli baitikum wa dhurriyatikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidina ankum ila yaumil qiyamah al-fatiha al-wada'u wal amanu wa auda'tu indakum wa inda rabbi rabbil alamin shahadati wa mithaqi ila yaumil qiyamah wa hiya ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam
syarafana wa syarafakum biqawli la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin. Moga-moga sing dikubur, sing dikubur, sing dikubur. Oke, moga-moga segala dosa urang sadayana dihampura ku Allah. Sakabeh aib urang sadayana ditutupan ku Allah. Darajat urang sadayana diluhurkan ku Allah. Sing baranyang yuswa sadayana kalayan vinuh ku rahmat sareng keberkahan ti Allah, vinuh ku hidayah sareng taufik Allah, vinuh ku nikmat sareng rizki hissi, rizki ma'nawi zahir batin dunyawi ukhrawi ti Allah. Kula warga turunan sing saroleh sadayana, sing dihijikeun sareng para wali-wali Allah, urang sing kakele kasangkeh kasyafaatan kumarantenanana, nampi luluberan barokah marantenanana. Urang sadayana muga sing dipikadeudeuh kumarantenanana. Al-Fatihah. Nah, ka para panitia ya, ribados mah bade widi teh aya udageun deui. Mal sundang sinang helahin nantinya. Oge ka para kesepuhan, ka para ulama, kasadayana nu hadir, terutama kula warga runayan eyang nyangakeun boboran Idil Adha minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna minkum hapunten dina segala kalepatan kaluputan. Sakitu. Jazakallah ahsanal jaza. Ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka kersana Abuya Kiai Haji Muhyiddin Abdul Qadir anu parantos ngadugikeun sakarupihal anu patula patali sareng ieu gempangan boh fadilah oge manakib ashabul haul. Pamudah-mudahan janten kabarkahan kanggo urang sadayana, janten pelajaran anu ka lintang berhargana kanggo urang sadayana. Oge mudah-mudahan mulihna urang sadayana ti ieu tempat singa gondol barokah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, ku ditutupna nembe ku ziarah wada ku kersana Abuya rengse ieu acara ti kawit dugi ka nembe. Ngaturkeun rebu nuhun ka wargi-wargi muslimin muslimat sadayana, wabil khusus ka para habaib, para kasepuhan, para simpatisan, para donatur. Jazakumullah ahsanal jaza fid dunya wal akhirah. Mudah-mudahan kasayan wargi-wargi sadayana dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pribados atas nami pangatur waktu pembawa acara, langkung sahur bahe carek bobot sapanon carang sapakan, hapun tenanu kasuhun billahi fi sabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.